keur salat saking gancang salatna. Allahu Akbar. Paliteung sujudna teh neuke ngebeldug tarangna kana tembok. Kos maot saketika. Hah? Mungkin siga keur salat tarawih bagja euy si anu, teh maot keur tarawih keur sujud padahal tarik teuing ngadagorkeun sirah. Salawat ka junjunan ieu teh ka unggulan. Dangeun beribados. Eta teh hese eta miceun ieu teh. Kapung-kapung urang sok nyaah dulang cekolot mah. Eh, kabatur nyaah aye kana diri urang sok poho. Apa nyaah dulang? Terang dulang para ginaon. Kumaha panggil disebutnya ahdulang? Kolotnya ahdulang. Namun panggil disebutnya ahdulang itu karena dulang disarupa kenan. Nyaho geuni. Oke deui bab eta mah. Nyaho basa Sunda-sunda acan. Kumaha bahasa Rasul? Teu sahela sakitu. Saya Bapak Haji Aklani mewah garwana sejak dina taun ieu teh. Anjeunna ngarewas ka pribados di samping ti sono. Hoyong munga haji, hoyong tepang sareng makom jungjunan. Lain ukur sakali dua kali ka hoyong teh unggal taun di samping teh eta sejak hayang mau teh mawa haji nu sampurna. Nah make mawa haji nu sampurna apan teh heula geus munga haji rumaosna abdi teh munga haji nu kapungkur mah teu elmuan atana pikiran elmu duka duka ningang duka henteu. Memeh maot hayang munga haji teh anu geus make ilmu we kitu. Oh ieu teh geuning salah. Oh geuning kudu kieu. Oh geuning kudu kieu. Oh geuning ieu teh salah. Oh geuning terus diomean. Moal sarua. Ha? Amal jalma anu deelmuan jeung nu teu deelmuan tadi paratus dibahasan tadi. Moal sarua. Makin tambah ilmu makin robah nilaina jeung darajatna amal urang. Salat urang baheula keur budak jeung salat urang geus ngaji jeung salat urang memeh ngaji beda nilaina najan rungkak rengkukna kitu keneh teu sarua geus bisa ngaji mah tong boroma salatna hesna ge jadi ganjaran tapi lamun urang can nyaho elmuna tong boroma hees salatna ge kalaka jadi siksaan ya. Seringkali dicontohkan ku pribados. Seringkali dicontohkan ku pribados. Tanung ngarubah nilai teh naon ngarubah nilai? Pokok pertama nu ngarubah nilai teh tah ilmu. Keilmuan urang. Salat nu baheula keneh tapi lamun rubah ati urang jadi pinuh ku cahaya ilmu, maka nilai jadi berubah. Sementara urang teh rek paeh, dek paeh teh mawa amal naon? Nur nyolat dek nyalametkeun urang teh. Amal naon? Amal soleh nu mana? Heuh nu soleh. Naon aya soleh? Heuh nu mulus, mulus tina heuh mulus tina salah. Soleh teh mulus tina salah. Imma kasalahan lahir wa imma kasalahan batin. Aya kanyahoan salah, kunaon kanyahoanana? Ku ilmu nyahona bener kunaon? Ku ilmu dek di mana nyaho salah jeung bener lamun teu boga ilmu na heula. Engke salah cekuring bener cekuring kana teh kumaha kuring ngajarna teh. Tuh. Namun di ilmuan wayahna sekedik demi sekedik di ilmuan. Tanu ngarobah teh eta. Namun urang tong liren ngaos, apan urang teh rek maot. Aye rek maot teh hayang salamet. Aya nu nyalametkeun urang teh amal anu
soleh nu soleh teh nu mulus tina salah. Lamun hayang teu salah kudu make ilmu. Makin bertambah ilmu makin teu besar harapan karena bener. Makin kurang makin teu boga harapan bener. Di mana geus teu boga harapan bener rek di mana boga harapan amal diterima. Rek kumaha boga harapan amal urang soleh nu bakal nyalametkeun urang jol emprak we teu buguh-buguh pada geus puasa geus tarawih asih geus zakat wah tuh bilang aidin wal faizin alhamdulillahirabbil alamin tamat puasa teh ieu mah tarawih tamat keanan tong tarik teuing ja kakarak ngomong tamat bilanganana ngomong tamat puasana tuh ulah nyaritakeun tamatna wungkul kudu caritakeun kesolehanana hartina soleh teh kemulusanana tina salah tah koreksi mulus tina salah dina jeroning puasa teh henteu geur anteng-anteng puasa gere ngabuburit teh kudu barang anu matak jadi doraka gerawek sira-kira puasana rek mulus mah heh kitu leres. Tadi dijelaskan didongengkan tadi. Hatta di mana orang maut karena lakonan amal soleh, awas ya, orang ulah waka ajrik-ajrigan. Ya, aing maut keur puasa syahid keheula. Keur puasa husnul khotimah keheula. Memang bener sekilas mah keur puasa, tapi tilik tina sisi sejen bisi di samping keur puasa teh keur doraka deh. Namun sababna teu mungkin banyak keur amal soleh bakal jeung ngakolong-kolong doraka nyaeta mungkin pisan teu saeutik jelema nya puasa nya bobogohan bener nah, janari teh balik ka salat subuh teh tuluy we make jeung neangan bikang bikang neangan jalu tuluy memotoran ditu oh dibonceng jalan-jalan bari keur naon ieu teh tabrakan cenah hos maut apa mungkin sekilas mah uduh si eta bagja mautna keur ih lain keur puasa keur neraka sia bener henteu awas ya adapun hadis adapun ayat Quran nu ngajelaskeun jelma anu maut keur ibadah bisa jadi sahdeu keur ibadah nu teu kacampuran ku neraka. Coba urang angkat ka pangaosan, begitu angkat ka pangaosan bade ngaos maot dina pangaosan, tapi manehanna cici keur maotna teh keur nyaritakeun ka gorengan batur tadina pangajian teh. Kulahe ka maot. Mungkin sekilas ieu jelema maot keur ngaos padahal keur nyaritakeun ka gorengan batur. Kahartos teu. Urang keur saum ibu-ibu, eh? Urang nuju saum tapi urang temong orang henteu ngajilbab umpamana urang berarti nembong keur orang teh doraka di mana urang keur saum ngalakonan dosa maka ganjaran saum urang sirna sama sekali di samping ti sirna teh urang meunang siksaan tina ngalakonan naon dosa teh maot weh apan sekilas masih ge keur puasa padahal keur doraka eta waktu mautna tinyali. Oh keur puasa, nya keur puasa, tapi geuning eta keur teu ditium. Tuh ya. Jelema keur salat, saking gancang salatna. Allahu Akbar. Teuing sujudna teh geus teu ngebelug tarangna kana tembok. Hos maot saketika. Hah? Mungkin siga keur salat tarawih bagja we si anu. Tuh. Maot keur tarawih keur sujud padahal tarik teuing ngadagorkeun sirah. Ha? Tadina oge saking gancang teuing sehingga teu kakendali kitu. Teu saimbang tanagana. Dek disebut hade kitu. Tah kitu. Urang ulah katipu ku padah tamat saum, tamat tarawih, koreksi deui ku urang, soleh apa henteu? Disebut soleh teh naon?
mulus tina salah. Kahartos, kahartos. Pun kita dari munga haji, ulah ajri-ajri dan pada ke 10 kali munga haji, koreksi hela munga haji teh soleh ente. Nah sabab nak tesaletik jelema init munga haji kadi itu sajajalan nyeritakan kagorengan batur. Di Mekah nyeritakan kagorengan batur. Ketua rombongan anak, sobat nak batu, baturan anak, itu ia diceritakan padahal ker munga haji. Kos maut ker kitu mungkin sekilas mah, eta jelema bagja sabab mautna ker munga haji. Tapi di sisi lain, awas ya, tinggali deui ker naon harita. Ker ngecempreng nyeritakan kagorengan batur, tuh. Korek deui munga haji na, bisi. Tawapna terjadi, bisi tawapna salah. Kaos kaki bolong weh, seetik, renyah, seetik, katingali warna kulit. Kamu minum kacayan di sumur zam-zam, dibawa tawap ka opat kali, ges renyah. Hah? Dimana kaos kakina renyah, katingali warna kulit, maka tawapna muasah. Sebab, kudu tutup aurat dina tawap. Awas ya. Kudu tutup aurat dina tawab. Di mana aris tu aurat dina tawab sarua seperti dina so seperti dina seperti dina naon dina salat. Jadi beungeut teh terbuka lajeng tampah leungeun dua terbuka adi sebat tampah teh lain dampal. Tampah teh jerokna jeng luarna sakieta tuh nak sebut kapi gelang ayo namina satampah itu tampah itu teh ya kira sholat orang katemong kia tenang maka raksukan kengeng-kengeng asal tina wates pi gelang kedah bener-bener nutup sehingga itu ulah katingali tah tina pigeulang ka jero ulah katingali kunu sejen najan ku pada awewe deui najan salat sorangan awas ada uhub jelema keun bae sajan salat sorangan tetep terjadi sabab salat mah teu berhadapanna lain jeung jelema tapi sareng saha sareng Allah tuh ieu mah batasan orat kitu anu diatur ku Allah taala. Numawi kita supaya ia rapat diusahakan panangan mukena diusahakan kedah reket sehingga di mana waktu ngangkat Allahu Akbar tihareup ulah lowong kitu tinggal dia ketinggalin najan di bostrok najan di bostrok ibu-ibu masih kena ayah lolong kerang sacurukan weh tuh tak boleh ketinggali tiharap mah terus itu dikitukan ayah nama dikitukan itu dikaharapkan pandangan anak kira-kira ketinggali jerona jadi sholatnya naon sabab orat najan ketinggali ku awwe najan ketinggali najan sorangan najan sorangan gitu dinabab sholat lah kaharapkan itu. Jadi kudunya teh numawi dina kain ihromna oge ka ibu-ibu kain ihrom teh dina waktu tawab teh duh si anu sok disolobongkeun ka dia teh kudu laras-laras rekep di karetan. Karetan sing rekep kitu. Sangkan dina tawab ulah nepi ka muka loba ayeuna mah nu tawab jorok make acuk ihrom biasa. Tanpa ditutupan ieu, tanpa direkepan ieu. Kepatwe kahanap tetep maik ke kaos kaki najan kahanap maik ke kaos kaki sing inget iya tina pigelang ke jarok katingali kenehmat terjadi tawapna dimana terjadi tawap mual jadi sa'ina dimana terjadi sa'i jeng tawap mual jadi munga haji ina dimana terjadi munga haji uwuh soleh na dimana uwuh soleh mana tarimang nana mana jago kenenana tuh ya maka ilmu mahese gitu numawi punten
Pribados ka Bapak Haji Aklani, kagarwana oge ka para jamaah haji sejen. Punten. Pribados dina pelajaran manasik haji bisi beda jeung batur. Batur mah ahna batur mah dah tukudu mah kejeung robah hararese kitu kitu kieu. Na imam ni hararese kitu. Punten. Ha? Apan hayang bener? Munga haji mah ieu teu kawa salat. Salat teu jadi ayeuna kodoan engke gampil ngodoanana. Tapi munga haji dek kumaha ngodoanana kudu ngaluarkeun di biaya puluhan juta. Can karuhan bisa dua kali dina saumur hirup ieu na jan hayang ge. Laras henteu. Na jan beunghar can karuhan bisa ini ku sibuk jeung ku gering jeung sabangsana. Bisa etik jelema beunghar, hayang ini tapi teu bisa ini lantaran sibuk. Hayang ini teu bisa ini lantaran teu dama. Numawi pribados rada ketat. Latihan manasik ayeuna keras beuki caket beuki diperketat saminggu sakali wayahna. Batur tempo eureun wayahna ieu mah. Terus malah engke nepi ka ini teu meunang eureun manasik haji. Di Mekah ngabahas manasik haji, riungkeun terus di Madinah ngabahas teu, riungkeun terus. Naon pangnahan tem diriungkeun hiji jelema keuna ku poho tea. Ha? Dua ilmu Allah eueuh tungtungna tea. Tilu jelema sok kakeunaan ku Allah geungsir teu kaop ningali rombongan batur. Nah rombongan batur mah geuning kitu. Cicing tong rola tereret. Ha? Kieu ye. Tuh. Jelas ke bawel pribados di dieu mah tarapati ngomong ka ibu-ibu ka bapak-bapak. Di ditu mah pribados ngadak-ngadak jadi bawel. Loba urang Sumedang nu kaget nah cenah bapak di dieu mah jadi bawel. Jadi bawel kumaha mes-mes ibu-ibu urang rek tawa. Kade kaos kaki pariksa, tudung pariksa, silih tinggal bisi aya rambut nu nolol najan salambar.